allamal adamal asma'a kullaha. Barang Nabi Adam keur ningali manuk, aya manuk nu sajodo bikang jeung lalakina, jalu jeung bikangna, keur bercumbu ieu manuk duaan sajodo. Nabi Adam ngeretek hatena, senang amat mun boga pasangan sajodo. Allah miwarang malaikat nyandak sebagian tina tulang rusuk Nabi Adam. Mun cara ieu mah dioperasi secara rohani, tina tulang rusuk Nabi Adam dicip bakeun Sayyidatuna Hawa, makhluk istri anu kacida geulisna Ummu Hawa, geulis kacida katingali ku Nabi. Nabi Adam teh cantik kesini. Lalaki pan sok kitu kawe. Hei kesini. Adieu teh. Ari cek awewe nu boga harga diri tidak layak. Aku perempuan, engkau laki-laki, engkau yang mesti datang kepada. Nabi Adam yang buruk ke Sayyidatuna Hawa, barang tos caket malaikat sumping pers. Adam, tidak boleh kau sentuh Sayyidatuna Hawa, belum halal bagi engkau, engkau harus nikah dulu dengan Sayyidatuna Hawa. Jadi syariat nikah itu adalah syariatun qadimatun, sehingga kemudian perkawinan pertama manusia dengan manusia adalah Adam dengan Sayyidatuna Hawa. Sah walina kimita, walina Allah. Sah saksina Jibril jeung Azrail. Naon mas kawina solawat ka Kangjeng Rasulullah. Solawat Nabi Adam ge masih mas kawina solawat. Jajan aya toko emas di Dengklok. Aya Tanjung Pura sia teh. Ku solawat ditaros Nabi Adam ku Allah. Dam, intaknya ho di mana jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, abdi ningali kana pihang aras aya jenengan la ilaha illallah Muhammad. Moal pati-pati disandingkeun jeung jenengan Gusti anu Maha Mulia. Lamun eta jenengan teh lain jenengan anu mulia sabab dimulyakeun kudu Maha Mulia, teras we abdi shalawat kana jenengan eta. Yakin Nabi eta teh jenengan nu dimulyakeun ku Gusti, ditampih ku Allah Mahana. Campur gaul Nabi Adam jeung Siti Hawa jeung Allah ka Nabi Adam, da uskun anta wa jaujukal jannah, tuh cicing di surga, endeuk kumaha bae jeung pamajikan intak bebas. Bebas. Barang sabebas-bebasna di surga, Allah tetap ada melarangan ka Nabi Adam jeung Sayyidatuna Hawa. Ya Adam jeung Hawa makhluk Allah, makhluk mah sabebas-bebasna ge dikurung ku aturan, cacak-cacak di surga. Nabi Adam teu meunang ngadeketan tangkal pohon teuing buah naon ngaranna aya nu nyebut huldi, malah di Baduy mah disebut kacapi, ngan henteu ari kokosan jeung dukun. Jadi teu jadi penting nama buah itu, enggak jadi penting, yang penting itu esensinya adalah di surga sebebas-bebasna Adam dengan Hawa ada aturan Allah, ada larangan Allah. Sehingga Allah berfirman kepada Adam, "Fala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin." Dilanggar sebab Adam tergelincir oleh tipu daya syaitan. Turun diturunkan ke alam dun. Kurang ge kitu jeung pamajikan bebas teh beurang teh putih. Bebas. Jana luhur. Loteng mah bebas apa maji barang lelaki sabebas bebas nangka pamajikan, tetap aya aturan, aya nu diharamkeun berang-berang dina bulan Ramadan. Di luar Ramadan aya dua nu diharamkeun, hiji coblos jalan belakang haram hukumna, dua ketika istri sedang mendapat partai merah wayahna haram dicoblos.
Geur head. Lampu merah geger beureum antara maju. Betul? Harap jadi hirup mah aya aturan ti Gusti. Geus balik deui balik deui. Allah teh ngadamel aturan, nu ieu aturan teh diturunkeunana melalui para kekasih Allah. Sahabat minta kekasih Allah, nabi jeung utusanna, nabi jeung Rasulullah. Ke paminta beda, nabi jeung Rasul beda. Nabi mah boga teritorial, ari Rasul mah boga teritorial, nyatana bangsa kaum binaan. Ari nabi mah teu boga teritorial, setiap Rasul pasti nabi, ngan teu kabeh nabi jadi Rasulullah. Pan nabi huwa insanun uhiya ilaihi bi wa ilam yukmar bitabliki fa in umiro bidalika parasulun tah nabi jeung rasul teh dibere aturan ku Gusti barang aturan ti Allah kapara nabi jeung rasul baik pribadina maupun keur kaumna disebut milah syariat syara atawa dinullah bahasa Sunda na agama eta aturan ti Gusti Allah. Nabi nu teu dibere wahyu ku Allah. Al wahyu huwa ilamullahi ta'ala li nabiyyin min anbiya'i bi hukmi syar'iyyin aw nahwihi. Kabeh nabi jeung rasul meunang wahyu ti Allah. Sanajan teu kabeh wahyu jadi kitab suci ngan mutlak boro-boro pangkat rasul, nabi ge narima wahyu ti Allah. Bareng ari ngaran wahyu adalah perintahan Allah, larangan Allah, ancaman Allah, janji Allah, kisah-kisah nu dipaparin para nabi jeung rasul. Nu sok disebut syariat, syara, milah, dinullah. Keur nyalametkeun. Pikeun jelema. Nu boga akal salimah, akal salamat, supaya selamat dunia akhirat, kudu make agama, kudu make agama, make naon cenah, supaya kena poin sauh, lebet kena poin sauh. Rasul jeung nabi teh kabeh oge para utusan Allah, rasul-rasul Allah punten diutus ku Allah teh kangge masihan peringatan. Ngelingan ka urang ngadugikeun risalah ti Gusti Allah. Nu sok disebut din agama. Bareng eusina agama. Aya tilu. Hiji. Iman. Bagian. Ilmu tauhid. Usuluddin. Ilmu kalam. Dua. Islam. Eusina. Ilmu fiqih. Tilu. Ihsan. Eusina. Tasawuf. Tilu cabang ilmu fardhu ain diaji jeung diamalkeun berarti urang kabeh nu geus akil baligh wajib pernah ngadengekeun nepi ka tamat sabinah tijan sulam topek nu tara tea apa masa. Saya cerita ke Habib, di mana-mana saya ceramah, saya kaget kalau ada tabligh akbar jelema alut-alutan komo mun berkatna gede. Benar? Alut-alutan. Omong ada yang mau balik ke aktris. Boro-boro artis juga aing pada kasep tarap. Ayang ada yang cina kaya YouTube ke aing. Goblok nyebutnya kaya YouTube. Itu kaya aing surga nanya kaya YouTube loh. Lawan dari apa? Aing mah asli kalau orang balik rombeng di Pandeglang. Cuman saya tinggal di Tasik sudah 20-30 tahun kurang. Itu pun saya menikah dengan perempuan Tasik. Dan saya menikah di Tasik 96. Akhir itu setelah saya putus dengan Desi Ratnasari. Siapa terpercaya? Siapa otaknya Desi teh artis? Aing mah Desi tukang pecel di mana? Iya, ringan juga seperti ini. Teruskan ulah.
Arang. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, hari hadir ke pengajian, bagi dua, hiji, nukifai, wajibnya, bisa digugurkan, itu salah seorang, mengahadiran. Contohnya, tablik akbar, peringatan, jika penting iya, itu wajib kabeh, urang mekar jati, kudu hadir, kutiluan ge, kedoraka, urang mekar jati, nanti raku, nu balik jauh-jauh, nu hadir tiluan, sanajan, termu balik mah, rek tiluan ge, sebodotin, asal aya bendahara. Kunaon pamitah make wajibna wajib kipai heuh panari tablig akbar mah teu ngahanca fikih, teu ngahanca tauhid, teu ngahanca tasawuf, teu maca kitab sakapeung ceramahna ge nu diomongkeun ka mana we ngacaprak ngabahas Megawati, ngabahas minyak goreng, ngabahas Jokowi, ngabahas Puput Panjait. Mantap wajibna wajib kipai. Bareng ari nu wajib aen. Di hadirat. Temenang teu. Kecuali aya udzur. Jeung sara. Teu naon teu hadir. Mun cageur teu hadir. Duraka. Yakni pangajian, ngabalat, maca kitab, tauhid, fiqih, tasawuf, eta mah wajib ain hadirna nu karep luk tea. Di mana-mana ngaji rutin itu seetik gitu. Kenapa? Karena emas sudah tertukar loyang, loyang tertukar emas, emas diganti oleh tembaga, tembaga menggantikan emas. Jangan kalian anggap saya senang yang hadir ribuan. Saya di Banten sudah biasa puluhan ribu jemaah, enggak aneh kok. Apa air bunga? Tuh, air bunga. Padahal jemaah loba, tuh. Kecuali berkat loba. Kula abdi tebungah lamun ngaji penting ieu hadir robaan airotinan maca ratib maca selawat ngahancap pikir tasawuf tauhid ruhan tak kula sedih. Jadi tugas penceramah apa kiai? Nyiram supaya subur tanaman pengajian rutin supaya masyarakat tambah hormat ka kiai setempat, bukan datang kiai dari luar dihajar kiai setempat, betul? Oh, dia. Kula nek nanya, ai urang ieu sok anu pae? Sok anu maot? Ayo mau tiri sok kubur sorangan tara, sok kandi sorangan tara, sok kapan sorangan tara. Kamu nak minum pahit, hudang deh, minta mandi, pakai sabun di peboy, kabur sih jelma. Kayak pun ten, ayo lu mau di dia sok diurus nak ku jelma bodoh, ku jelma ngerti agama. Alkin ku jelma ngerti agama, ku jelma bodoh. Ku jelma ngerti agama, Ustaz Kiai. Nges mantak kiai isukan malamun rotinan ewehan ratib sholawat ewehan maca pikir ewehan bubar nges tong diurus masyarakat mulai nupai antep bentah dibawa ka cuci seti motor. Maka saya bangga Adinda Ayubi memberikan insentif atau sidkahnya bagi guru-guru kiai setempat, ustad-ustad setempat. Mereka lah pahlawan-pahlawan agama yang sejati, mereka lah utama pejuang agama, betul? Ngajar judi aman, nu ngajar maca Quran itu lebih utama ketimbang saya. Aing mah mahal ya, perlu dibayar. Siksa lain tukang kamera. Kali-kali aing diatur kamera najis di ini rumah. Aing diatur protokol jadi pusing. Benar gitu benar. Ini arah tuh jangan tukang kamera. Cepat itu sing bener cepat. Rokok ayah kena rokok ayah. Aku kabel gue gitu. Sidenan Nabi, sidenan, sidenan Nabi, sidenan, sidenan, sidenan Nabi, Siri Muhammad, Amin Kutbi, Habibin Nabi, Syahd Al-Qadir Al-Jilani, Habibin Nabi, sidenan, Nabi.
sidalan kopi sidalan nabi. Porsi lah porsi tadi. Nabi. Jamil agar kembang wa omong wa abas woi abas ayah iya mustami apalah wa jamil cekula kembang wa abas pang abas cekapin tiga luka oke batik tiga palura masa Allah gubrak we aturan Allah ke alam dunia mangrupa syariat mangrupa agama naon wae paminta leusina hiji menyangkut iman usuluddin bagian akidah eta mah teu meunang mangmang mun hiji tambah hiji teh kudu dua teu meunang kurang teu dua teu meunang leuwih teu dua teu meunang mungkin leuwih teu meunang mungkin kurang hiji tambah hiji mah pasti dua qad tabayyana ar-rusydu akidah eta kacana kamaon teh barang ari akidah alias tauhid paragi nempel amal sing amal bagus akidah leuweuh akidah nasasat moal bisa nempel sorangan ari akidah mah ibarat roh iman mah ibarat nyawa dina awak manusia Islam mah ibarat awak ari tasawuf ihsan ibarat rasa jadi pekerti iluan nano teu bisa dipisah-pisah teu meunang eueuh salah sahiji no wajib aya pikeun jadi jalma anu mukmin anu muslim dunya akhirat hoyoh no Masya Ges, bab akidah muali panjangan akidah macekap we akidah ahli sunnah wal kurang mah make as'ariyah jujur tidak bako mukala batun lil hawa bareng ari akidah ahli sunnah wal jamaah jadi kurung organisasi jadi kurung organisasi asal pengikut imam as'ari Asal jeng al-maturidi
KBG sunah wal jamaah. KBG sunah wal jamaah. Bade pemuda Pancasila. Bade pemuda Pancasila. Bade GMPI. Bade GMPI. Bapak Dewo anu ganteng. Bapak Dewo anu ganteng. Eta ge ahli sunah wal jamaah. Eta ge ahli sunah wal jamaah. Bade Laskar FPI. Bade Laskar FPI. Bade Nahdlatul Ulama. Bade Nahdlatul Ulama. Bade Al-Wasliyah. Bade Al-Wasliyah. Irsadiyah. Irsadiyah. Bade Mataul Anwar. Bade Mataul Anwar. Naon bae ngaranana? Naon bae ngaranana? Asar Asari Maturidi. Asar Asari Maturidi. Ngaranana. Ngaranana. Aqidah Sunnah Wal Jamaah. Aqidah Sunnah Wal Jamaah. Mantap. Mantap. Ulah fanatik teuing. Ulah fanatik teuing. Kana organisasi. Kana organisasi. Ya eta mah. Pertama, saukur baju. Saukur baju. KBG bagus. KBG bagus. Ulah siling gorengkeun. Ulah siling gorengkeun. Lamun ngarasa. Lamun ngarasa. Sesama ahli sunah wal jamaah. Sesama ahli sunah wal jamaah. Ulah sok hirup beloon. Ulah sok hirup beloon. Panatik teu puguh. Panatik teu puguh. Ari ngaku sunah wal jamaah. Ari ngaku sunah wal jamaah. Takdirna bedas. Takdirna bedas. Semangat demo na bedas. Semangat demo na bedas. Cipat 20 teu nyaho. Cipat 20 teu nyaho. Beloon. Ari ngaku sunah wal jamaah. Ari sunah wal jamaah. Cipat 20 katalar. Cipat 20 katalar. Ari baca solawat. Ari baca solawat. Di jero gareja. Jika jelema edan. Dios mitu wios ngomongna. Udah sumut aing di pabrik ngeuk. Aing mah tadi pura-pura sokan bae. Asih nama heureum jadah tong. Orang paling ngomong kieu ngomong. Atuh, ka awewe tadi nyebut awewe bikang. Kan aing lebih serem deui mun ngawinteun ngeureun.